A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tazbutulan tadab ya sariq bishahadati rajulaini kalawan saksi wong lanang rot nyanang wirid be kita 40 poe can aya karasana tambah deh 40 poe can aya karasana tambah deh 40 poe can aya karasana aing ngawirid teh karena Allah mah pandaju capek. Mantak ngawirid kudu karena Allah teh abeh terus. Aing ngawirid eueuh karasana mah kos urang ngawirid pelet. Aja kurang diwirid 7 peting wirid geus eueuh sakali deui teu capek. Aing wiridan kos nu eueuh deui bikang wae. Mulai teh geus hayang aing. Geus tasbih dipegat-pegatkeun ngeunah. Aduh, karasa tak wiridan wa asal aya maksud teu lillah. Atuh geus tarek geusan. Kamari mah si budak eta masyaallah salat hajat deui ka deuleudeuk ku aing bareng ku aing tilo. Tanya, ente keur kamari mah ka deuleu salat hajat teh kok balik teh. Capek. Asal sakulan teh. Eh karasana ku aing. Puguhna mah aing ka panggijin kunti anak bae ka luar. Bong. Ah, lamun teu karena Allah macam. Tapi lamun urang karena Allah beki kebel, beki nikmat, beki lazat, beki indah. Sebab lamun aya unsur-unsur duniawi moal ngeunah. Tapi lamun urang karena Allah makin kebel nikmat ngeunah. Dibere ku Allah ke hikmah. Aya kanikmatan. Mual ge tentrem nyana mun teu ku Allah teu dibere kanikmatan beres di jero hate teu nikmat ngeunaheun nu kos kitu mah hese dicaritakeunana sebab eta mah penemuan ruhani jati teye jelema ngawirid terus bae geus diwirid ge eueuh karasana. Akhirna hadam wiridan teh kan kawali madarata. Hadam kasugihan teh datang. Assalamualaikum, salam katon. Aon maneh? Enak. Kula kan hadam malaikat hadam kasugihan. Jelema ngawirid bae tapi kula ieu encan diberek. Dan dibercan dimenangkan ngebukak san ngawirin si pulan kumah ngawirin ka anu oh hati cak Tuhan se mual hasil datang ke paege sebab ngaran aing itu dipuah jehehehe bajakan aja tuh buat itu ngaran aing waduh kukuranana lamun nyana tejemput ngaran aing cak Tuhan se wiridan mah wiridan we ngan moal aya kalasan. Bejakeun tah Adam ngarupa manusia. Geus dibejakeun datangnya. Begitu datang nyaritakeun hampura kula boga wiridan. Seakan-akan kula ieu encan pamit ka Tuhan saya narik pamit di izin. Hah? Geus kieu coba. Atu begitu disilsilahan, waduh, silah hadratin Nabi lepas, tek, diwirid, masya Allah, oh karas, tah dipuat ngaran doang, ayah nungus bagus, nungus bagus, wiridan nahju, karasa, kunyana ditambahan, ilaruhi haji pendek, nutup. Duh, tepat itu nunggu rasa gitu, rutup gue. Ceknya nak kok jadi bara racet gitu. Di boro-boro jang baturnya nak gue macet. Tak iya, ulah salah hadiah.
Ulah salah, sebab di ditu dah kayak dibukakan, ada ditutupkan, ada dibukakan, ada ditutupkan. Teta, si gadek, di cerita kula bertilok di gadek je. Ulah, masuk di hadiahan. Salah-salah, ulah sok di hadiahan. Terus tuan saya lalu di hadiahan, masya Allah. Mentak sadunia juga sadunia, lain di urang baik. Dipuat baik tetap sama kandang sebab nyana-nana pernah nyari itu di mana kini. Takom waktu, woh urang ayeuna pijauh kene geus ngumpul. Nyahuan kan nomor 5000. Ya 5000 cenah. Ya drajet. Hayu tapi tetep dihaku bae. Dihaku jeung kene. Pas deg ditulis ku malaikat ulah waka ketungtung ditungtung. Aya ditungtung Bang Boncitan. Tuh salah ditungtung ya. Mencaran kene kapal nyana jadi kenek. Awa. Masya Allah. Loba cerita-cerita Tuan Syekh mah anu nenangkeun kapikiran urang. Geus urang eueuh di mana ge anu buca-baca Tuan Syekh teh dipuat. Kurang kumaha hararebat anu sejen. Syekh Naqsabandi Imam Bahauddin An-Naqsabandi. Imam Abi Yazid Al-Bistami, Imam Tijani, kemudian Uthman eta ai tarikoh makan sesuai jeung pencetusna Ghazaliyah dan lain sebagainya. Kemudian Abu Hasan As-Sadzili, ah geus loba bae Satoriyah dan lain sebagainya. Tapi henteu cara tuan seh. Maksudna lamun nu boga wirid dan kadinya karak di hadiah. Ai nu henteu wirid kadinya teh henteu. Tapi Tuan Syekh Abdul Qadir mukbabesan. Iya. Buat kabeh kan. Asal geus sahabat. Abu Bakar Umar bin Ali di Tuan Syekh ka bawa bae. Di mana bae eta mah? Masyaallah. Ku sebab naon eta pernah lain hiji bae jelema anu urad wirid teh hayang ketenangan sarua. Anu wirid hayang tenang tapi teu daek tenang-tenang. Datangan ke Tuan Syekh hadiahan aing mencet ngomong urang nama nyau aing nyau kulit teh baheulan mata hasana sogol ngadenge aing mah asyik aing teh tapi ngirain sebeuh rasana teu cara kita sebah hadiahan pribados ah ceble teh mah kasitu. Ayo begitu lah, coba ke hadiahan aing geh. Doang. Oh, cukup orang bener tanya. Nunggus geh lain doi. Asal ngineh ngomong teh. Pas rasa. Muncara sayur teh buyah nas nak pas. Gimana? Tanya lagi. Cukup orang Bandung tu doang. Tidak apa yang berenat. Emang aing kos kiri jika nak. Hanya lo mengawiri daya yang ketenangan ini mah tenang. Lantaran susah beberapa tahun lo ketenangan. Kelihatan ke Tuhan saya. Bagaimana? Coba. Bagaimana di sisi lah. Set. Masya Allah. Tekebal. Tekebal langsung. Sebab hadirnya. Iya. Biasa kata hadir. Bro. Mamacak gitu tak. Tuh berompani walan dulu kayaknya nah hadis pas begitu baca ceknya nabi mah kiamat niat nahi berde kayang hadir ceknya kunaon pakai usaha ya kutu berompani tuh jadi ya dia waliullah bakumah gitu masya Allah. Aye jelema teu percaya ka kawalian Tuhan saya teu percaya aing teu percaya Pak Abdul Qadir wali cek kana sebab jana sok naik kuda aju kuda nopang bagusna wali mah cenah cek kana tilok naik nopang bagusna terus keur naik kuda gitu kabang kita jeung jelema anu teu percaya teh wal sogol atuh teu percaya. Gimana kan nyalain kuda sanggeunana we karunya ka kuda mun ditumpakan kitu geus kulan numpak kuda teh kan
karunya kang dak ulah mau numpak kuda ciri rupi karunya karunya si tumpakan berat jana mental itu makan ngomong ulah naik musasa ulah becak kuda salila kura sehat tak udah ngomong percaya mah saya sih percaya mah saya sih ngan sanajan kula numpak kuda tapi kula mah enggak berat tangkanya wah nyaba bawaan nyatuan mah nyam bisa teu berat mana yang nyao ye dedekeun ku mane dedekeun gorenganan bangga jadi kuda-kuda aja nama jadi teu nempel tangka kuda didelekeun weh kieu ih tuan kaget dah mun yang percaya ulah kuari malmi nu jeung kuda sila bade luhur kudana lurus kan itu tuan saya nama sila bade luhur kakarek geuna percaya masyaallah kakarek percaya ayo nyana ka ditu deui sorangan se jadi pedi mah tuh mun kitu se atuh ngagujubar eta bisa sila di luhur kuda tapi teu nempel mata kuda teh teu karasa berat. Saya kuda teh ising geus numpak tancan, ising geus numpak tancan unggal numpak kuda. Cak kuda teh geus numpak tancan, geus. Kuda ge kan ngomong teh jeung kuda. Ngobrol jadi ge jeung bangsa nu. Aing teh teu makan pancuan ieu karasa, teu karasa. Kan heran teh kuda nu sejen. Hayang geus sarua coba cenah. Padahal kuda teh lamun ditumpakan ku Haji Peni mah mondoyok. Nyak-nyana kuat mual kula ye. Lalai. Cak kuda nu sejen. Jalmana mah jeuleutik. Atulah nyaho teh berat. Dosa meureun cak teh. Cak kuda ge ngomong. Masyaallah, aya nu gede awakna tapi ampang. Aya nu leutik berat. Eta teh tergantung ku dirina masing-masing. Urang ieu bae ieu mayit-mayit aya nu leutik berat ngotong mayit. Aya nu gede berat asa biasa teh mah. Tapi aya nu hampang, gede hampang. Beda. Sebab asal jeger berat. Namun biasa bae teu pati jeger. Teu pati jeger hampang. Lamun komo biasa hampang mayit. Kos keur hirup da bae. Nah, hayangin kuda nu sejen keke hayang ngomong katlan sekulah yang ditumpakan sekali becek kena teh tumpakan karunya ya kan sebelum hayang jadi karunya tumpak ya lagi usah disen pe ingis tumpak tancang entos tegara saja tegara saja nempel nempel aja atuh ngangkang ngangkang ya namun kuda tengah jadi lemun kuda lupa atuh jana nambung milu atuh terus maka ditumpak tuhnya nak iyalah seorang kutubul aulia wali Allah kata dong itu lain mana nak baik Imam Abu Yazid al-Bustami kayak gitu malah Imam Abu Yazid pak bari numpah himar Abu Yazid al-Bustami numpah himar bawa anak-anak tadi-tadi di himar di panggul panggul di dia disuruh pancak jelamat ya itu numpak himar tapi dipanggul babawana tuh dihika himar kan baik kok dipanggul sih hareran enggak liwat gitu baik babawana tuh dipanggul katanya jadi numpak himar tuh nyana doang ente ditenden di tonggong himar ente atau depan himar mau gagah alabatan kuda himar mah tapi unggal numpak gitu baik di lahun atau di punggu atau di dia satu ketika makan ayah nu ngomong tuan atau kunaon eta babawaan ditendeun di pundak atau si dinya bae si jalega besi berat teh ha besi berat teh iman besi berat teh gimana kan nya lain ditendeun di dieu berat aku panjuruh euy ditendeun di pundak ya teh berat teh aku bae jadi dinya keneh teh cenah besi berat teh ditendeun di dieu teu arti cenah besi berat teh bae ditendeun di pundak nah ditonggong jeung di pundak tuan atuh banget berat muntuk pan bisa teu nah yang nyaho cek kana bari lamun ditendeun di dieu mah panempel tapi
tapi lamun ditanya dina mah teu nempel. Jeung harti. Teu nempel wah cenah teh. Lamun ieu babawaan diteunen di tonggong himar, karasa ku himar berateun. Tapi lamun ditendin di pundak kula atau di suhun, kan teu nempel ka tonggong himar, moal berateun. Panjentuan. Panjang tuan gemeren nanan akur berat ente pemisahan depan gua lama tenempel ka himar ah karti menya tenempel ya hayang dibuktikan kotek himar terus melurus Imam Abu Yazid geus kabeh lain deuleuh himar deuleuh Abu Yazid sekeunna jaheuh tah atak ge kula mah lamun numpak nanaon babawaanna ditenden di pundak di dieu sebab lawan kula nu mawa himar mah teu ngarasa mawa kula masyaallah nu mantak hewan teh harayang harayang ditumpakan ku ahli Allah mah teu karasa lamun ditumpakan ku si eta mah merod asal endeuk we oh, geus kikian babalak ngomong ka baturna sia bae emang kuna aing capek mawa si eta encan nanjak aing geus kesangan kasiksa aing tah beda tur kitulah cerita-cerita para hamba Allah boro-boro ka makhluk ka hewan teu ngabeuratkeun ka hewan teu ngabeuratkeun naik kuda naik himar emangnya na nempel teu beuratkeun karunya karasa kudirina bahwa mun aing nempel bakal berat henteu nyana mah nu mantak deudeuh jeung nyaah teh ya lain mae ka manusa ka hewan ge karunya kitulah wali Allah mantak harayang kadatangan ku wali Allah mah lantaran hampang kana hate jembar mawa berkah berangkatna beres silaturahmina ngeunaheun kadengena masyaallah alhamdulillah urang hayang deui kadatangan ku sabar berkah kadatangan ngeunaheun kadatangan ku kieu eta mun itu ge hutang jan beres urut nyuguhan nyana urut mawa babawan nyana haju deuk datang deui bae boh masyaallah mun bisa mah ulah lah eta teh mah berkah di warung urut nyana weh rokok beli lauk, beli naon candat can kataur datang kahina pan berat kata kos gitu masya Allah I urusan dunia mah berat baik kecuali jelema nu hayang mere kan aya jelema nu hayang mere aya nu kapaksa mere aya nu embung mere aya dua hayang mere mah keur mah aya aju janana hayang sugema perasaan aya aya anu datang culak cileuk boga mah boga ngan teu hayang mere mah kulantaran datang kapaksa mere teu meunang ganjaran teh hey, anu embung bere nyumput hei panai guru sia teu hayang aing lah bulan kamari geus datang ka dieu ju teu hayang kajen anu teu kapangige jeung guru aing geus teu hayang mere sebab teu karasa mah berkah nu karasa berkat ka bawah boyana jadi tenang idza zukiratil aulia nazalatis sakinah di mana disebut-sebut wali tentrem diri urang boro-boro nu itu Imam Abu Yazid Bistami Abu Bakar Syibli Bahauddin An-Naqsyabandi dan lain-lain Sri Sikti Malayata nu geus jelas tabah bu naon kitu ngaranna kutub urang ngadenge guru-guru urang Syekh Asnawi tenang perasaan kana Syekh Maulana Hasanuddin Banten tenang perasaan ngeunaheun milu jeung nyana mah ngeunaheun sebab aya hiji muridna milu jeung Syekh Maulana Hasanuddin deukeut Cirebon kan ka Cirebon teh leumpang paling naik kuda naik hewan-hewan mah sapi zaman harita teh lempang kakara ge datang sabareng ngan muridna teh geus noel deui kunaon capek tadi ge ulah milu sia teu kulah hayang milu ka ditu geus balik deui ka tu ka banten henteu milu mah hayangan capek ribet deui mah sia ye cek tu cek wala jadi ribet
Geus satu kibet tuh. Ayo mana? Ge cekel sorban ya. Haju peureum bae ulah beunta. Peureum moal capek. Geus satu cekel lain sorban peureum. Tekebal datang ke Cirebon. Datang. Itu cuaca neta tadi hibra pelempang lalu omong. Penting mah datang. Engke balik nanyaan mikiran balik. Balik ke kula dicekelan deui mah masing-masing balik nama. Ada tepuara jasa Masya Allah karim. Temenang teh ilmu-ilmu kitu digunakeun lamun encan darurat. Ilmu kawalian temenang digunakeun lamun encan darurat. Lamun memang capek na karak setengah capek mal bisa. Tapi lamun geus capek na bener-bener capek ieu mah geus teu bisa dipaksakeun. Kadilu capek na karak, boh jang diri, boh jang batur. Karak dipetakeun. Masya Allah. Jadi urang kan milu jeung nu kitu mah tenang. Tentrem moal aya teu hasil maksud moal coba lamun milu jeung si eta ah manji mun capek jasa geus sia di dieu we tungguan tungguan pokona sia deuk balik los deuk di dieu tungguan di dahar maung los aya mah balik aya mah terus bae panata ngaranna nyayomkeun teu geureun kan kana teh masyaallah jeung bali batun teh bareng hayu geus teu kuat bae bila perlu di ais bila perlu di ais ya Allah ya Rabbi. Ngeunaheun teh. Ari nyaritakeun ahli Allah mengeunaheun. Syekh Nawawi berangkat pasantren ke Jawa Timur, balik Alas Roban. Balik di Alas Roban peting. Ngana mah tungkad tek tek tek. Ah, cenah-cenah istirahat bae di dieu cek Syekh Nawawi teh. Abeh kaburu tahajud. Sare layap seetik ke tahajud. Nesai. Wah iya bangun ayah gubuk cekin. Sare di gubuk. Tung keda ditenden meta di lawang gubuk. Tlek. Nyana sare. Beti gudang. Nyangan sumur turun ke handap seetik. Ayah cai. Wudu-wudu. Sholat di gubuk. Beres. Berangkat. Berangkat teh gubuk eueuh. Hay gubuk tadi mana? Eueuh. Masyaallah. Horenganan hulu orai. Hulu orai. Calangap kitu imah jadul tadi teh horenganan. Masyaallah cek saya. Jadi saya Nawawi teh HS diletah orai. Pengen ngembol cek yana teh. Ingan ngembol biasa orang leta orang pan eta lain lalagan atuh lamun si eta besar dia geus tinggal wala-wala tapos tinggal innalillahi wa inna ilaihi rajiun geus eueuh kuburan-kuburan acan dileg-leg lep oh masyaallah eta jadi cak ora eta kula dititah ku Gusti Allah dipersiapkeun di ratusan tahun ngahajajang ngiuhan anjeun. Deku baca maka wali mah. Jin batak atuh teu sieun sarajan ka orae geus mah oraena ge geus dipersiapkeun jang ngiuhan. Aduh. Pan urang mah neuleu orae leutik. Oh. Oh. Oraena ge nangtangan. Wah. Wah. Oraena ge nangtangan ka urang. Urang ge lupa. Lamun upa Mongol mah. Ye cak ora eta sieun sia ka aing, encan di kuburan sia. Ora sujaul akro kakara ku aing doang geus sia lumpat. Engke lumpat ka mana sia? Hayo sia jelema nu teu ngazakat engke tah sujaul akro. Ye cak ora ngomong ora ge nyaeun kan, sagede aing geus sia lumpatan di kuburan sia de lumpat ka mana? Leg-leg sia. Ora ngomong ora ngaleo teta. Bar urang Masya Allah eta Syekh Nawawi ngiuhan sare di hulu orai calangap di letahna ya Allah ya Rabbi Masya Allah kanyahoan kanyahoan anak eta orai teh deui
ditungkedna, tungkedna teh ya, luhurna lencos, aya getihan. Urut nahan tah, tek katahan. Cik sehna wae teh hampura teh salah sakeuna teh. Eta bisa hampuran kitu. Kan mun urang mah kabeneran aing mau tungked deul. Heh, sian. Orang leos. Masya Allah. Nurut. Nurut. Tetes sehna wawin mantak di baraca sa dunia kitab lain alagan waliun min awliya illa ceh kurangku bahaku hari keluaran misro doktor nyun kitab kurang embung maca sebab naon sakadar akademis atau yekie mubtadana yekie khobarna ye kesimpulanana qodiyahna ye bilagahna ye sakadar akademis padut bararisa urang ge lamun pangangguran majuan jeung teu bisa tapi kan urang mau tuh ye hebat kan nang aing urang mah kitu bae wali makan lain geus ngarang teh tutup ke istikharahan ka Gusti mun kira-kira aya mangpaatna nyanggakeun Gusti mun eueuh mangpaatna ulah Gusti ulaya unsur-unsurna. Urang mah kakarak nulis selawat bae dilarang memfotokopi tanpa izin yang bikin. Harus ada izin dan izinnya harus 5 juta. Tolol teh. Geus kamangpaatkeun mah geus ulah kitu. Eueuh tulisan di kitab Syekh Nawawi dilarang memperbanyak kitab ini tanpa ada izin dari Nawawi atau ahli waris Nawawi. Kasihkan sama Nawawi atau ahli waris Nawawi. Berapa kakarak boga itu? Dilarang memfotokopi. Berarti kan ada unsur-unsur urang. Yeuh, lepas gitu. Teu beres. Teu tentrem jeung wali mah tentrem. Masyaallah. Wirid geus. Ieu teh Quran geus ulah. Saeutik mah ulah. Mingpang geus minggir deui bae kawalianana geus eueuh. Ente, ayo terus. Satungtung aya manfaat. Ngeunah. Nailah urang poe Minggu ulah ngajakan batur. Abeh gede daharna urang. Geus urang bae. Lempengkeun ka Allah, lempengkeun ka Kangjeng Rasulullah, lempengkeun ka wali Allah. Libatkan diri aing endek hadir zikir. Babarengan jeung jamaah-jamaah. Maksudna hayang meunang pitulung ti Kangjeng, pitulung ti para wali Allah. Insyaallah. Emang kumaha de? Anu paling urang anu paling indah jasa ka hate. Ketika ahli-ahli Allah, wali-wali Allah, syuhada-syuhada di akhirat surga. Nu sakiceup, nu sakilat, anu lumpat, nu hiber, blur ka sorga. Apaan potongan karieu? Ieu potongan naon ieu mah? Kredit aya di nyana. Bunga bank aya di nyana. HP diceuli ge aya. Masa ka sorga potongan kieu? Sareng ieu mah gagejebur kabeh mah. Dipimpin ku si eta ngagejebung. Saha, urang geus kumaha bakal diembungkan ka neraka? Ketika para wali Allah dekana ka sorga, para wali Allah rombongan dengan bendera kewalianana. Ali, Ali karramallahu wajah, pemimpin wali Allah berangkat. Cak Kangjeng stop. Ieu rombongan sa wali-wali Allah. Kaheula. Ulah wakal mementingkeun sorangan maneh mah diditung geus jelas. Istana geus aya, bidadari geus nungguan, kenikmatan geus aya tah. Tulungan tah. Hayu coba teh nu pernah nyebut-nyebut garan maneh. Jangan. Ya Allah, ya Rabbi, para wali mah teu meunang, syuhada mah geus diheula ka ditu. Para sahabat selain nu 70.000 geus tari heula. Anu can dibere nu henteu dibere mandat-mandat geus tari heula ngeunaheun da mah geus solihin-solihin kabeh geus diheula. Tapi wali Allah ulah waka cek Kanjeng Nabi deuleun heula beusi aya nu wauh ka mana ayo salamet leun urang geus nu wauh jeung mana
aing mah milu ka ditu ka tu sabdo kore. Emang siapa aing mah osok milu. Baheula teh haol-haol bae mah. Esia aing mah henteu. Milu ge aing mah jauh. Dahar ja. Henteu aing mah dahar ge. Mere, komo mere mah. Cai di stop ku Kangjeng para wali Allah. Titah neuleuan muhibin-muhibina, pecinta-pecinta anu taaluk ka nyana. Atuh kan disalametkeun urang ka mana ieu rombonganna. Eta betapa istimewana Kangjeng Nabi nahan para wali ulah waka berangkat. Tuh deuleuan heula. Tah urang mah susuganan wae teu aya di dinya. Ih, barang kadeuleu. Oh iya ya. Oh iya, ya, sip sip sip. Cek plan se. Ya. Oh iya mentu ye tah. Sangaran ye, aja pendek. Ulah. Kadeuleu. Ih, eueuh di buku na eueuh. Ih, kulah baca teu karena Allah baca na ye. Di exit ye. Tah urang lamun inget ka dinya kan indah jasa. Mama enggak wae teu percaya atuh saya tujuh Muhammadiyah. Urang mah salila urang boga keyakinan atuh kitu deuleu di mana kibna araya. Masyaallah Karim. Indah amat ketika manehanna milihan. Aya kadieu. Urang geus aya di dinya. Salah. Ya Allah ya Rabbi, masih loba keneh da ieu mah keur carita tentrem hate urang. Di dunia orang tentrem, di akhirat orang kabawa. Mudah-mudahan orang kabehat kasyafaatan ku Kangjeng Nabi orang, ka aku muridku para wali Allah leuwih-leuwih ku Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Minggu orang siap zikiran babarengan. Tetap di syahadati rajulain, tetap sariko dengan saksi dua lalaki. Zain terdakwa bahwa manehanana maling motor, ajukeun ka kejaksaan sidang. Ketika di sidang teh kapan kudu aya saksi ahli, saksi khusus jang netepkeun bahwa Zaid teh bener-bener meuli. Kudu aya dua saksi, saksina kudu lalaki dua, teu bisa salain lalaki. Geus puguh sahibul wilayah. Sahibul wilayah teh nu ngageugeuh nagara. Anu bakal mutus-mutuskeun hukum. Presiden, menteri, gubernur, bupati, camat, lurah teu meunang awewe. Lamun aya calon bupati, calon gubernur, calon presiden, awewe kemudian kurang dipilih, nu milihna tanggung jawab di akhirat haram. Waduh, cenah kamari di umroh kan. Teh, umroh tinggal umroh. Geus. Haram teu beurang. Sebab naon? Sebab aya nu teu bisa diselesaikeun ku masyarakat, ku dirina, ku rombongan. Kan pemerintah di antarana lamun aya awewe henteu boga wali. Walina maot kan hakim. Sahibul wilayah anu kudu ngahakiman. Selama lain cewek, kalau cewek tidak bisa. Makanya nu kamari milih Atut, ulama ngabejaan me terus bae sing hade engke bakal paeh tanggung jawab. Kiai kan geus nyaho ditakrib bae ditakrib fatul qorib, eta geus kitu geus pangleutik ka kitab. Geus dijelaskeun haram. Hiji ulah budak leutik. Mereka dua kudu ulah nu edan. Mereka tilu kudu adalah. Nomor kaopat kudu huriah. Sifat merdeka oge kudu zukuroh. Sifat lalaki latasihu wilayah, latasihul wilayah min imratin tersah. Ngajenengkeun wilayah di awewe. Mata kulabat teka harti
kiai teh haju milih. Jangan ngomong deh, eh, ieu mah imam ngelain imam sholat dak. Ieu mah imam nagara, teu daun nu teu menang mah imam sholat ngajina sia mah bari peureum. Mun teu kaya ngaji benta. Ulah peureum. Bade kotok menang geus. Aduh, itu ternyata aneh kiai kadang ngewe ku celik kula. Kiai kulon ngaromong, iya tiap aja imam-imam negara. Lain imam sholat, itu kan imam sholat. Negara waktu itu tanah. Kengajina datang ke mana? Aneh. Jadi ulah osok nganabrak hukum. Adapun menang yang kemenang lain urusan. Kan kiai-kiai tiba itu ulah. Cenah ieu mah lain negara Islam ieu negara demokrasi dobelnya demokrasi nanya milih awal wena. Ih sok arerente. Dia mah kitu cing. Asal aja bukan bae tu dia mah kumaha. Nyanding urang Pandeglang. Ayo kajeun nunggeus Bang Geus. Ka hareupna ulah. Abi salamat urang. Ditukar ke sebuah mobil, ditukar ke sebuah umroh, ditukar ke sebuah motor, tapi urang teh kana neraka. Auzubillah bidzalik. Naon ngeunahna mobil, motor aya di akhirat dipanggang. Ih. Hajui lain jana bae ngajakan pan. Tanya masyarakat, masyarakat bisa, abi mah milih atut. Kita kusa, ifudoli. Ah. Enggak tadi narantena hiji jadi tilu. Ayo sia. Hay sakadar urang teh supaya salamet di akhirat teh. Ih, teu menang saksi bae ge teu menang awewe kudu lalaki. Atuh komo nu mutuskeun masalah? Komo nu ngageugeuh? Ulah. Jeung kudu al-islamu beragama Islam haram. Ngajenengkeun pamimpin kafir haram. Tadi tidak di deuleu bae atuh di kitabna. Ibet kiai, imah kiai kok aneh. Ngajenengkeun pamimpin kok kafir. Muslim haram. Jadi lamun teu manyana ngajenengkeun kafir haram dua kali ya demokrasina haram. Sebenarnya demokrasi-demokrasina mah heulanan, eta mah masih dihulah dihelah. Tapi lamun sega jenengkeun kafir eh. Sebab ka ditu na makan kamaslahatan ai politik mah. Tapi ulah salah aturan-aturanana. Imah kajadi mah imah kafir. Kiai ga jenengkeun kafir naudzubillah min dzalik. Engke kumaha engke di akhirat. Teu kudu nu gede gede kitab da kula bacaan dina kitab rada gede mah bau pohara. Imah ditakrib dan tugas aya ka mana. Sakitu leutikna. Atas betul yang tetap syariqoh Zaid didakwa bahwa Zaid maling kemudian disidang interogasi proses ke jaksa memerlukan untuk kekuatan dakwaan bahwa Zaid maling dua saksi, saksi nak dua lalaki Zaid ya atas laporan dari seorang warga bahwa engkau adalah nyolong motor betul? Tidak pak barang buktinya ada dan pelapornya adalah ada dibutuhkan untuk penetapan bahwa engkau nyolong. Dua saksi, saksi ada. Yang ini namanya Muhammad, yang ini Ahmad. Ahmad dan Muhammad. Pak Ahmad, ya. Betul kamu menyaksikan bahwa Zaid nyolong? Sangat. Jam berapa kamu menyaksikan bahwa Zaid nyolong motor? Jam 12 siang, Pak. Siang, ya. Siang, betul. Muhammad, ya. Kamu betul menyaksikan bahwa Zaid telah mencuri sebuah motor? Betul. Jam berapa? Jam 12, Pak.
sarua saksi hidup pertama jeung saksi kedua nyaksian bahwa Zaid maling motor pada jam 12. Tetep wari Zaid tudingan maling da ditetepkeun, berarti bener ketok palu. Setelah diproses, saudara Zaid dakwaan nyolong motor dan diperkuat oleh dua saksi Ahmad Muhammad, barang bukti telah ada, maka per detik ini, jam ini, hari ini, engkau yang bernama Zaid diputus bahwa engkau jelas telah mencuri sebuah motor. Tok palu, trok, trok, trok. Maka putusannya, setelah jelas bahwa engkau melakukan nyuri motor yang aturannya lebih daripada nisab, dengan demikian akan dipotong tangannya sebelah kanan. Langsung dia tertawa, latihan tertawa bahwa kemeja belah itu langsung Allahu Akbar, Allahu Akbar, benar korban. Ceker katuh. Gitulah aturan Islam. Lamun ieu dilaksanakeun, wah geus mantep jasa. Moal ayat timbul mulang maling, mulang maling, mulang maling. Di Indonesia mah warah orang nyaritakeun tentang maling, nyatut, korupsi, ambalaya. Dihandap, nyatut. Rada gede, maling. Leluhur, korupsi. Ya pada baik. Iku mah bahasane yang beda-beda ge. Motif ge iku pada. Iya. Emang sira sagendi. Kerojo. Ya wis lah tuh. Saking kerojo mah wis ya, ngajine ya wis ya. Sambung maning ke ya, yang ya, wallahu a'lam bishawab.